warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahalla nikaha wa nadaba ilaihi wa harrama sifaha wa wa'adal adzabal alim alaihi. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a hudah. Amma ba'du, faqad qala Allah ta'ala fi ayatil karimah al-muwafiq li hadhihi al-walimah tabarukan bi dzikrihi wa ta'abbudan bi tilawatihi. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tunbitul ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Al-ayah Allah wa rasuluhu a'lamu bihaqiqatil murad bidzalik. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ayyuha syabab man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj wa illam yastati' fa alaihi bisawm fa innahu lahu wijaun. Sadaqallahul aliyyul azim wa sadaqa rasuluhu habibul karim wa nahnu ala dhalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil. Allahumma amin ya rabbal alamin. Allahumma ij'al hadza jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma tawwil a'marana wa sahih ajsadana wa qawwi abdanana wa thabbit imanana wa wasi' arzaqana wa mhu dhunubana wa qdi hawaijana min hawaijid dunya wal akhirah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Hadratal mukarramin, para alimin ulama, para asatidz wal asatidzah, bilusus teristimewa dai kita, guru kita Bapak Ustadz Maulana yang sengaja diundang oleh panitia hajat, yang saya hormati dan mudah-mudahan beliau ditambah kemuliaan oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-Mukarram, pengatur waktu, penata acara, tokoh masyarakat, alim ulama, nusamiaya, rakyat, pejabat, pemuda, remaja, ibu-ibu, bapak-bapak, teristimewa keluarga sahibul hajat. Bapak naon sih? Bapak Eman Sulaiman almarhum. Oh, almarhum Pak Hajatna. Mudah-mudahan mantenanana di alam barzahna tambih rahmat sareng magfirah Allah Subhanahu wa taala. Oge tekantun kakersana kedua mempelai anu berbahagia, anu kujisim kuring dipihormat kalayan, mudah-mudahan urang sadayana oge nu sami hadir di haflah singkengeng kemuliaan di Allah Subhanahu wa taala. Dipayun panglung pal kalbu kejembaran manah, puji urang sami sanggakeun kadat nu maha suci, puja urang sanggakeun kadat nu maha kawasa, salawat kalih salam aya makrunan bi ta'zim. Mudah-mudahan salamina tercurah limpah kapaduka mustika junjunan alam wasta habibana wa nabiyanal karim Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tegakantun ka para keluarga sahabat tabi'in kali sadayana umat bil khusus urang nu kempel dina ieu tempat. Mudah-mudahan sadayana kumagungan ku pirang-pirang rahmat. Jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, hatur nuninga ka sadayana
Wiredina ieu waktos jisim kuring nampi mikul piutus ngemban nampa pitugas kawakilan ku kersana sahibul hajat piwarang ngalebetan ya acara ngadugikeun sepatah dua patah kata anu aya patalina sareng iriungan nanging peryogi kauninga berhubung dina ya acara pengisi tausiah Bapak Ustadz guru kita dai kita alhamdulillah parantos nampak hadir Rufina tugas tausiah ku abdi disangakeun ka beliau janten masing-masing masa lagi ya kange untuk tausiah iya mungkin berhubung Bapak Kiai kita kan Ustadz nasional jadi pakai bahasa nasional pasti kan ceramahnya nah kebetulan ya kebetulan abdi bagian tugas Kiai Lembur jadi bahasana abdi arek make bahasa lembur alias bahasa daerah nggak apa-apa bahasa daerah alhamdulillah hapunten bilihna aya tuntutan oh iya mah acara nasional bahasana kedah nasional abdi pakepis ngena ya bukannya tidak bisa berbahasa Indonesia cuma karena tidak terbiasa itu kampung-kampung kan ayat di Solenangna abdi pernah diundang ke Jakarta ta Bapak Ustadz Asep ke Kelapa Gading pertama kita ceramah jalan biasa mohon maaf ibu bapak sekalian kalau misalkan kata-kata saya banyak yang salah karena saya tidak bisa berbahasa Indonesia segini juga sudah pirang-pirang pan orang Jakarta liuran ngedengerin pirang-pirang diomean ke abdi teh bukan segini juga sudah uyuhan entar mending bahasa Sunda weweng malahnya dah insyaallah bahasa Sunda orang dia paham bahasa Indonesia ge ngartos insya mudah-mudahan riungan urang sadayana dina haflah utamina hajatna sahibul hajat ngayakeun tasyakuran walimatun nikah dina ieu kesempatan sing ditampi ku Allah didamel tawis tasyakur anu ditampi nu ngahasilkeun kana barokah di dunia oge pahala di alam akhirat adalah satu langkah yang paling positif ketika orang dipaparinan nikmat ku Allah tuluy ku orang ditasyakuran terlebih dalam situasi dan kondisi dunia yang rasanya kian hari kian terpuruk banyak musibah yang kadang datang tidak diduga gunung meletus ombak melanda badai menerjang gempa bumi silih berganti banjir tiada akhir sementara kemarau panjang datang menjelang tawuran antar kota antar desa antar mahasiswa antar pejabat antar politik antar supporter sepak bola yang jadi korban rakyat kecil tak berdosa puing-puing berserakan korban bergelimpangan urai air mata bercucuran jerit tangis memilukan ditambah sempitnya ekonomi dan susahnya lapangan kerja gara-gara aya pandemi corona membuat hati kita semakin resah dan gelisah dikepung ku bingung diudag ku susah dibengket ku riweuh dihimpit ku sulit digiring ku khawatir hate capek rambut kusut awak begang panon celong pikiran sumpek hulu balideg awak geyebet lengkah gejed mata rusep ceuli mepeg ditamahan boga budak degeri riwit nu gede TBC nu leutik cacingeun nu cikal amandel nu bungsu bisu nu awewe conge barangkali fenomena semacam ini seueur terjadi ka urang sararea kunaon cenah maka terjadi demikian yuk urang taroskeun ku urang ka Allah Subhanahu di dalam Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala geus ngajelaskeun ka urang sararea pidauh mantenanana Bismillahirrahmanirrahim ya belah itu mencelang apa bu di mana-mana diaoskeun ayat suci Al-Qur'an itu saena disambut ku lafaz emang lamun teu lafaz Allah teu kunaon kara ustaz teu naon cuma lamun make lafaz Allah orang bisa menang tambah keuntungan hiji bisa nambahan pahala
Nah maka nambahan pahala kullu lafzin min lafzil jalalah fa huwa dzikrun kullama kathura lafzuhu kathura ajruhu. Sakur lafaz berhubungan jeung lafaz Allah zikir disebutna semakin banyak dibaca semakin banyak pahalana. Nyebut lafaz Allah wungkul ge nambahan pahala ada eta ge zik. Ulah ngadaguan lini we zikir teh. We lini kokorok we. Teu kudu dikomando ai pelba aya lini manutara ge zikir panggulana. Ngan hapunten ibu bapak di abdi zikir aya lini mah sanajan kompak tapi zikirna aneh. Anehna kumaha aya leuwihan. Kumaha leuwihna kieu zikirna teh la ilaha illallah la ilaha illallah. Aya keneh weuh cenah aya eta. Sehingga lamun zikirna ngeureuyeuh lini na geus eureun teh di stop atuh ku babaturanna. La ilaha illallah geus kehet geus eueuh cenah. Teu kena eueuh lini ge zikir mah nya. Mana we nyebut lafaz Allah wungkul ge namahan ganjaran sabab eta ge keuntungan kedua di mana-mana ayat Quran disambut ke lafaz Allah itu bakal nimbulkeun seni pantes kakupingna raoseun apalagi ustaz kita tadi qori kita yang telah membaca ayat Al-Quran bacaannya indah suaranya indah sambut ke lafaz Allah kan semakin seni. Sementara kesenian itu bisa menimbulkan tarzib alias motivasi banyak manusia seueur jalmi nu resep kana hiji rupa mun aya senian leres teh ngaos Quran nganggo seni raoseun maca sholawat nganggo seni raoseun jangankan Quran dan sholawat panggilan sholat we panggilan sholat nu disebut naon adzan itu ari pake seni kan ngeunaheun coba di kampung nasi teh Cikalong di kampung Cikalong aya nu azan subuh di Masjid Jami azannya seperti kieu misalkan mohon maaf dicontohkan azan mah kudu nangtung peratosan bikin Jami nu teu hadir ka dieu bisi keur cicing di imahna ieu ngabejaan lain azan nyaan ieu mah nyontokeun bisi rewaseun ke hudang hees subuh cenah aya mah nyontokeun aya nu azan di masjid dia jika kieu bae azan mah Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar adzan di Cikalong model gitu begitu berani molor tanya ya maksudnya kan aing geunahan mah leuheung ya urang dieu teh sing grebeg ke masjid naroong sate cenah mah geus teu nyahoan we setan ning mantok deui teh tulus salatna ya lumayan minimal jadi penarik makanya ketika diperdengarkan lantunan ayat suci Al-Quran itu disambut ku lafaz ulang-ulangi bacaanana siap di lafaz Allahan Bismillahirrahmanirrahim wa daraballahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'amillah فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون ألا يهوى الله ورسوله أعلم بمراده Allah jadikan satu tamthil Allah jadikan satu perumpamaan di mana satu negara satu kampung satu daerah anu asalna rezekina melimpah ruah subur makmur bahkan rezekinya diimpor dari negara-negara terdekat cuma sayang penduduk eta kampung penduduk eta daerah mereka semua kufur terhadap nikmat Allah subhanahu maka Allah timpakan kepada mereka ketakutan dan kelaparan yang mencekam berupa malapetaka prahara bencana musibah bima kanu yasnaun lain salah Allah lain Allah zalim balukar jelema geus paroho teu tasyakur kana nikmat Allah subhanahu awe mudah-mudahan sekali deui tasyakuran pribumi sing ditampik Allah sing jadi berkah di dunia oge pahala di akhirat oge sing jadi narik keberkahan kadua mempelai amin ya Allah ya Rabbal hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah
Alhamdulillah wa syukru ala ni'matillah. Berkah iradah miwah inayah nu diserangan ku hidayah dina ieu saah urang tiasa tepung lawung tepang wajah makbrak sila dina riungan anu mulia sami ngagungkeun sami ngamulyakeun kana kawajiban thalabul ilmi anu dikemas dina ieu acara tasyakkur walimah nikah. Nikah adalah syariat mutaqaddimah, syariat terdahulu, syariat pertama anu digelarkan dina aturan agama orang. Margi orang pertama di dunia abah orang, saha abah orang? Nabiullah Adam alaihissalam itu disyariatkan nikah. Berarti nikah syariat pertama. Sebelum ada syariat sholat dan sebagainya, nikah geus diterapkan dina syariat agama. Tujuan daripada nikah anu jadi targhib atanapi motivasi hikmah tina ngalaksanakeun nikah ngarah naon si jelema make kudu nararikah harayang teu nikah yang nikah yang kawin boy eta nuncana yang nikah yang kawin Mang beda usah nikah jeung kawin je beda cekolot mah bedana kumaha bedana cenah nikah mah make surat kawin make urat gitu leh konon sih make kudu nikah. Targhib motivasi nikah diuraikan ku kersana al Imam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad al Ghazali rahimahullah taala alaih. Diantara nu paling prioritas hikmahna dilaksanakan pernikahan nomor kahiji al muwafaqatu li mahabbatillahi fi tahsilil waladi li ibqa'i jinsil insan. Nikah diayakeun tujuan nomor kahijina adalah ngakuran menyesuaikan kecintaan Allah anu aya dina diri urang pikeun menghasilkan keturunan untuk melestarikan spesies manusia. Bade nomor kahiji jelas tujuan diayakeun nikah teh supaya baroga naon? Baroga naon? Baroga anak. Ya mah kawin hayang boga anak emung liar sudah. Katsian lin boga anak teh. Orek sore salaki pamajikan protes ka salakina. Kade Kang, arek sare jeung kuring kudu make pengaman. Salakina dipakean sarung. Pakai sarungnya bisa jadi dibere anak mah Allah jadi wae. Sanu nyaho sarungna logor. Tawa kohok. Mun sarung logor tinggalin di jero ningang teh orokna make jubah kaluar. Tujuan utama nikah adalah supaya menghasilkan keturunan kangen naon kangen ngajaga kelestarian jenis manusia. Sabab lamun jami teu dipaparin ke nikah tuluy lalaki teresepen ke awewe atuh jelema teh moal aranakan benar. Di mana jelema teh anakan urang Cikalong ieu nu geus kalolot engke maraot geus maraot teh bea di Cikalong moal aya jelema monyet teh hukumna. Ai kitu mah jelema narika aranakan alhamdulillah loba we tuluy jelema teh. Indungna maot bapana maot anakna aya. Anakna anakan deui jadi tuluy beuki loba. Berarti jelas tujuan nikah pertama adalah keur ngahasilkeun mata kulasian boga keturunan teh. Bahkan ku Nabi mah dipaparinan geuning tips ka para pemuda, pemuda nurek nikah. Saur Rasul tazawwaju alwadud alwalud fa inni mukathirum bikumul umam yaumal qiyamah. Nikahlah, kawinlah, rarabilah kalian ka awewe anu narurut anu baik hati bari turunan subur loba anakna. Jadi nangan awe teh nu turunan deres nangan. Anak-anak 10, 12, 13 gitu kan boga anak 10 tamahan deui hiji 11 lalaki KB saurangnya kapiriwit 10 kalapangkeun bisa main bola teu kudu meuli PSIS teu kudu. Prioritas nomor kahiji supaya menghasilkan keturunan numawi diayakan pernikahan timbullah satu pertanyaan perdebatan cenah kieu Ustad atau kalau cuma sekedar menghasilkan keturunan nggak usah ada nikah. Dajab lagi nikah aranakan kadang bahkan aya nama aya jelema nu lieur ka abdi ngawangkong Kang cenah abdi mah alhamdulillah abdi kunaon menang milik naon teh teu boga salaki ge boga we anak cek goblok milik
lain milik itu mah musibah nu kita sih milik cenah. Emang jalmi teu nikah ge boga keturunan asal kawin. Ari hayam boga anak teu hayam. Asok nikah tara hayam. Berarti teu kudu nikah, cuma hayang hasil anak mah hayam ge bogaeun. Emangnya anak mah hasil tanpa nikah sekalipun, tapi maaf kelestarian jenis manusia tidak akan terjamin dengan kelahiran anak di luar nikah. Bahkan Imam Ka'bil Akhbar, seorang gegeden tabi'in, beliau pernah mengatakan begini, idza ra'aitumul waba'a qad fasha fa'lamu anna zina qad fasha. Wahai sekalian manusia, di mana-mana kalian ningali, di mana maraneh nempo wabah penyakit merajalela di satu kampung, merajalela di satu daerah, fa'lamu, ketahuilah annal waba annaz zina qad fasha, berarti perzinahan di tempat tersebut telah merajalela. Ketika perzinahan merajalela, hukum agama geus dilabrak, maka itu mengundang murkana Allah berupa adab wabah jeung malapetaka. Jang naon jelema aranakan ai malah datang adab Allah mah da beak-beak keneh atuh. Nu mawi kae ngalestarikeun nasab manusia disyariatkeun ngalaksanakeun engke geus nikah teh boga anak. Nu mudah-mudahan panganten ieu buru-buru boga budak, bari budakna sing saleh jeung salihah, amin ya Allah ya rabbal. Nomor kahiji nikah teh supaya nancen, supaya gaduh katuruna. Nomor kedua, motivasi targib ngalaksanakeun nikah adalah at-tabarruku bidu'ail waladis sholih. Di mana-mana orang geus nikah tuluy gaduh murang kali, tujuanna jang naon, supaya bisa ngalap berkah dari doa anak soleh. Margi hapunten cek Rasul, anu manfaat pikeun urang sararea nalika urang geus nyangkorah di alam barzah cuma 3 rupa. Hiji sedekah jariah, 2 ilmu yang bermanfaat, ketiga anak soleh yad'u lahu anu mendoakan. Jadi ketika orang nikah tuluy orang boga budak, budak orang dididik supaya jadi soleh. Nanti setelah kita wafat orang teh punya peluang untuk mendapatkan berkah dari doa anak. Entong borok geus maot keur hirup keneh bae atuh. Indung bapa negeri nyangkorah ge dina kasur geus ribu. Yuk kabel impusan kali itu kan ya. Budakna kan kebetulan boga budak ngaji soleh teh, budakna datang atum yang harapan bapak napa sing sabar, takdir ti Allah geus ditumibakeun ka jelema aya konsekuensina. Cek budak lamun urang dipaparin penyakit bisa sabar dosa, urang dileungitkeun ganjaran ku Allah bakal didatangkeun. Engke nalika urang sehat deui urang bisa loba pahala bari urang bersih tina dosa. Sabaran we pasing sering istighfar. Hei ku abdi di baturan geureuleung budakna ngaji, cek budak Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Runyung budakna nu hiji deui muka deui Quran Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Genahan teh bapana teh meunang berkah tina doa budak kana hate tentram. Ai kitu mah budakna teu ngaji, datang nu gawe ti ditu, datang nu gawe ti dieu, inung bapana sakarat kala nanyakeun SPPT. Aya bae nu bapana bapana maot, inungna maot, budak teh curik bae ka gua. Emang kunaon sih lamun urang boga orang tua, lamun urang boga keluarga maot tuluy urang ceurik, emang kunaon? Teu naon, ceurik mah ceurik kan. Da manusiawi eta mah. Cuma cerikna kudu pakai aturan. Dugi ka saur Rasul laisa minna man latamal hudud wa syaqqal juyub wa da'a bid'awal jahiliyah. Tekasuk umat kami ditolak tina riungan Rasul, moal diaku jamaah Rasul, jalmi anu meunang musibah tepi ka nyakaran beungeut, ngacak-ngacak rambut, nyoekan baju atawa guguakan ku panggoakna orang jahiliyah.
yang bapak maut teh nyakaran buk bari gogokan teh mati nah atuh make maut atuh maut masa anu rek bayar hutang lomari tolol inung nganyupoe mah itu kan lain eta nu diharapkan kurang dari seorang anak. Nalika orang punya anak tuluy anakna aya kesempatan dididik supaya jadi anak soleh, nah kita punya peluang mendapatkan berkah dari doa mereka, entah selama kita masih hidup sekalipun setelah kita wafat. Numawi tujuan nomor kedua tina nikah adalah supaya boga peluang mendapat doa anak soleh. Seberiji tak? Wah, kahijina tadi pohode anu kadua kumaha engke tu lapor kabeh menah kahiji supaya menghasilkan keturunan, kedua supaya menang doa anak soleh. Mau alamun anak naweh menang anak mau mun kawinan teu menang cipta dige cenah ada teman teu asup ke manusia. Berarti tujuannya nikah pertama. Yang ketiga, tujuan targib motivasi diayakeun nana nikah kangge urang adalah at-tabarruku bidu'a bisyafaatil waladi idza mata shaghiran. Nu katiluna orang disyariatkeun nikah supaya orang punya peluang bisa mengharapkan syafaah alias pertolongan di akhirat dari seorang anak orang anu maot keur alit. Kan sorosu murang kali alit malamun maot ahli surga. Itu geus aya perdebatan, pokoknya ngaran budak muslim maot keur alit keneh ahli surga. Eta budak nu maot ahli surga, mohon maaf saur para ulama, bakal jadi nagamisul jannah, engkang surga engke di akhirat. Naon si engkang surga teh kieu? Budak orang maot jadi ahli surga di akhirat. Engke teh dititah ka surga ku malaikat, "Jang, maneh mah ahli surga." Surganya Pak, surga, ayo buru asup. Budak teh mun asup ka surga teh kala kacicing dina lawang panto, asup henteu biji. Atupan malaikat teh keselen menang. Cuk malaikat sia tong cicing didinya ngahalangan batur. Rek asup-asup atuh rek biji. Entong panis ahli surga maunya biji. Asup rek asup-asup atuh rek biji entong kudu asup. Diolong malaikat teh hayang naon ujang teh hayang sosis. Hayang tahu bulat. Tahu hayang naon lah menan diolohan. Mung budak teh keukeuh mengasup. Ayo mana teh asup ahli surga geura asup. Mung. Siapa disintrek geura ya malaikat. Moal nya malaikat nyintrek. Pan surga teh Darussalam, daerah kasalamatan. Lamun disintrek mah jadi Darussintrek merenang. Tuh kasih disintrek. Akhirnya malaikat demo teu bisa ka eta budak laporan ke Allah, Gusti. Gusti lebih tahu apa yang terjadi di hamba Gusti. Itu budak mau asup kalau kehalangan di jalan gue teh. Cek Allah tanya atuh ngarah naon cicing didinya nya ditaros. Jang, semua mung. Bijil atuh si teh mung yang gede. Siapa ahli surga gerang ngampeh? Moal. Nah make moal si teh emang hayang naon? Abdi teh boga mamah, abdi teh boga bapak. Abdi lamun diperkenankan ku Allah asup ka surga, abdi teu hayang nincak surga sorangan, hayang jeung inung bapak abdi. Cek malaikat sia teh boga kahayang teh cicing sing mikir ngaca heula bapak sia mah bangor inung sia kitu sarwana urang neraka duanana ge maneh anu dirahmat Allah mah orang surga tong dibawa inung bawa maneh mah mung pokona mah hayang jeung bapak wewe budak teh teuing bari kokosan teuing teu akhirna malaikat tunjukkan deui ka Allah Gusti kumaha atuh ieu urusanana emang naon hayang jeung inungna cenah jeung bapana. Ya udah cek Allah, lamun budak sebagai hamba kami punya rasa kasih sayang, apalagi kami sebagai Khalik anu nyiptakeun dia lebih layak memiliki kasih sayang yang lebih bagus, lebih hebat. Lamun tema budak rek ajakan inung bapana kami ngizinkeun dengan wewenang kaula saur eta Gusti Allah bawa inung bapana keluarkeun tina neraka asupkeun kana surga berkah syafaah murang kali. Tuh data konsentrasi begitu pan berkat syafaah murang kali lain soleh ide murang kali
anu maot leutik keneh ieu teu kudu soleh teu kudu pokona maot leutik keneh ieu mah ek soleh rek henteu da leutik keneh pokona mah besok salah wae deui matakan lamun boga budak alit tuluy maot itu sebetulnya salah satu bentuk kasih sayang Allah. Kurang kudu bunga lah, tapi lain mah aja mah pilihan budak teh ibadah kedua maksiat getot tobat can bisa ka surga hayang cekek budak teh gitu hiji nu mana ya supaya leutik ini maaf aja atau bisa gitu mah kasus pembunuhan mana ya mah lamun maot tengah aja gitu atau dianggepan budak ulin ka kolam batur ka kolam legu jero tong di mah tepan lah sebenarnya teh kunclung gitu tong gitu mah temenang ya mah kurang dirasa dijaga dipusti-pusti sabab itu amanah dari Allah tapi ternyata Allah berkehendak bahwa itu murang kali diambil keralit kene itu kan inung bapana Masya Allah maut itu musibah besar apalagi kamautan murang kali sekomo murang kali nah hiji-hijina musim ke hiji kita tuh ya pilihan sugan oh tak goreng ieu na eta mah kenai lah untuk aya kitu kan murang kali sadaya nah upami murang kali pupus nuju alit keneh mangka orang tuana punya peluang mendapatkan syafaat dari murang kali nu maot eta asal maot leutik keneh berarti wide tujuan diayakeunana nikah nu paling jadi targhib alias motivasi hiji supaya orang ngahasilkeun keturunan dua punya peluang mendapatkan doa anak soleh yang ketiga punya peluang mendapatkan syafaat anak anu pupus alit kene mudah-mudahan bil khusus kersana panganten nalikana nanti dipaparin budak mudah-mudahan murang kali soleh solehah oge urang sararea nu parantos garaduh murang kali mudah-mudahan murang kali urang didamel ku Allah hamba Allah anu soleh tur solehah nu di dunia bisa mendoakan kita di akhirat bisa memberikan syafaat kepada kita amin ya robbal ibu bapak hadirin kaum muslimin rahimakumullah memeh turun abdi hayang nanya urang dia hayang itu boga budak soleh solehah hayang terang teu carana hayang boga budak soleh kumaha tuh dunya nikah hayang aya ka eueuh cek terangan ti orang kidul mah if you want to make your dream come true the first thing you have to do is wake up hartos tak aing ge henteu sarua mangi tina cangkang sarimi lamun orang punya impian yang terwujud hal pertama nu harus kita lakukan adalah bangun hari HS mah mau eureun ngimpi betul euy jadi hudang lamun ngimpi hayang nyata hudang jelema hudang teh kumaha jelema hudang teh aktif jelema hudang teh gerak lain soleh bari cicingit ya yang soleh cek Sunda mah cadu mungkuk haram dempak tapi ka belut buluan orang jangan ini kanyutan cek pariwasana moal kebo di sletingan ge moal adekan boga budak soleh hayang boga budak soleh mah urang carana teh hiji didik budak urang ku pendidikan nu bisa nyolehkeun budak pendidikan naon pendidikan agama jadi budak teh sok sina sakola ngantong poho sina ngaji tong poho sina ngaji ieu mah budak disakolakeun ari ngajina tara ngalawan ka kolotna mamam ieu sorangan tong dibawa ka kiai pangjampekeun budak abdi bangor ngaji teh budakna henteu nya meureun lamun kieu mah ngaji ku ngajina bangor heueuh tah eta kudu jampe ka karak ari mah ngajina henteu bangornya meujeuna we jadi nu pertama yang soleh teh naon kade ngaji nah markaduana lamun hayang boga budak soleh solehat tong bosen sing getol ngadua ka Allah memohon diberi turunan soleh solehah tiap pada salat teh ibu ngadua minta budak soleh tiasan teh doana itu deui wae bijaan tong rek mulian mah pajat nage almarhum can pugu no ayam lamun urang hayang minta ka Allah ngadoa ka Allah tuluy urang teu bisa doana teh urang teh ngadoa we bahasa Sunda Allah ngartoseun moal lamun ku bahasa Indonesia ku bahasa Inggris ya berarti apa susahnya sok ngadoa ka Allah minta bahasa naon we gawe bebas
Cuma mohon maaf, ketika kita berdoa memakai bahasa Indonesia atau memakai bahasa Sunda yang selain daripada bahasa Arab, tolong perhatikan etika tata krama dalam berdoa. Ulah dianggap ngomong jeung jelema, kita bukan sedang ngobrol dengan tetangga, kita sedang ngobrol sama Allah. Ulah tepi ka kieu bahasa Sunda, ibu-ibu ngadoa mentang-mentang bahasana Sunda. Ya Allah, abdi teh budak teh boga dua, ya Allah. Nu hiji di SMP, nu hiji di SD. Nu di SMP mah lalaki tah, di SD awewe. Sedangkan pangguning pergaulan budak sekolah ayeuna teh ngarti meureun lah ya Allah. Tong kitu ka Allah mah mesti bahasa Sunda ge make etika, make tata krama, ngan bagus nama doana bahasa Arab, bahkan nu warid, bahkan nu maksur, alusna mah nu dipuat dina Quran. Insyaallah nu sararea ge pada bisa. Nu mana nu ieu nu gampang. Orang baca bareng-bareng. Rabbana hab lana min qurrata a'yuni waj'alna lil katalar alhamdulillah. Sabaraha balik Ustaz macana terserah ibu sabaraha we teh kumaha ya. Ngan saur ulama ketika doa kita ingin menembus langit, dibukakan hijab ke Allah, tereh diijabah, mohon maaf sebelum ditutup eta doa cenah kudu ditambahan ku sholawat ka baginda Nabi dan pujian terhadap Allah. Bahasana kieu we wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil billahi ridwalina ya wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.